Balong. Lai, di mana Lai? Ieu urang keur nungguan di Balong. Engke urang nyusul ka dinya, urang nya. Oh iya, ayo pamajikan heula eta di Balong Mang Eme, di Balong Mang Eme lin, di Balong Mang Eme. Engke urang nyusul ka dinya, urang nya. Oh iya, ayo pamajikan heula eta di Balong. Kamu mana? Happy ente didengekeun deui. Kunaon mun didengekeun deui gitu? Ya aneh naon geus dikirim mah enggeus we atuh naon kudu dengekeun deui. Ya bisa salah ngomong, bisa dicaletot ngomong, jadi dia bisa jadian deui atuh ngempi enak ka si Usep yang ngirim ke si Usep. Sakali we enggeus, kaos bapak-bapak maneh mah. Nah, bapak-bapak udah ngomong naon gitu. Udah. Astagfirullahaladzim Sulai. Ya di Balong Mang Eme, Balong Mang Eme. Ya atuh naon nih gararandeng teh ha? Bisa ngetik meureunna kudu PN. Wae we aduh budi. Oke, urang nyusul ka dinya. Astagfirullahaladzim. Aduh budi.